Mantak dikirna beda. Hiji kudu ditalkin. Kadesiah ulah deket-deket kajengan jejen sok ditalkin. Ditalkin teh kudu paeh. Wai kepekaan tinggi pengarti kurang. Jadi curigaan. Talkin ada tiga macam bapak. Ada talkin menurut bahasa. Ngajar ngawuruk. Talkin narana. Maneh ulah borosnya. Ieu duit sakieu mahikeun sabulan di pasantren. Itu talkin menurut bahasa. Lakona yulak kinu. Aya talkin na ilmu fikih. Jelema nuker sakarat dituntun zikir. Itu talkin. Masuk pada hadis lakinu mau takum. Entong ngadagoan sakarat ditalkin mah bageur, da keur sakarat mah ceuli geus teu ngadenge, mata geus teu neuleu. Ngaguruh teh ngeser nyawa tina gampal suku kaluhur leuwih ngaguruh tibatan omak lautan, tibatan sarebu petir. Ngaguruhna leuwih ti sarebu guluduk. Parih nyerina leuwih ti disik-sik sarebu pedang. Dahagana mun sakabeh cai sadunya laut jeung wahangan jeung sumur jeung kulah ditampokeun kana baham nu keur sakarat moal mahi baning kuripuhna sakarat jelema keur kitu dibabatahan la ilaha illallah kadenge geus kitu lain goreng alus alus ngan sifatna untung-untungan susuganan goreng mah teu karena itu talkinkanlah dirimu. Tong ngadagoan sakarat ti ayeuna hadisna eta keneh lakinu mau takum ceuk pikih talkin jelema nu ihtidor keur sakarat rek maot tina ilmu tasawuf talkinkeun diri jelema nu rek maot maot teh ngiraha talkinkeun ti ayeuna amin.